Mang, urang lain santri, tapi urang cinta ka santri. Kumaha? Bales pake piti. Ya, teu kukumaha, barudak, bagus. Ketika urang cinta kana santri, tapi urang lain santri, bagus, barudak. Nu ngaranna santri eta pejuang agama Allah. Tah, ngan di zaman kuari eta loba jelema anu ngarerendah kana santri, ngahinakeun kana santri, ngaledek kana santri. Santri dipandang dengan sebelah mata, barudak. Dek naon dia cenah kawin ka santri, dek diparaban kuluk kulhu, dek digorengkeun yasin, geblek nu eta aing dibentar tarangna beuki ku aing. Ketika paeh mah dia ngadateng kana saha dia? Kana santri, minta pitulung kana saha? Kana santri, barudak. Matakan hirup mah kitu nya, ulah hewa kana santri. Cintai santri, sanajan santri pagaweana tukang molor, barudak nya, keur molor di kobong lagi. Beuh, Masya Allah tabarakallah, diganjar ku Pangeran. Nu mantak dukung kurang santri. Beuh, biang pokoknya mah galedek, bedus pokoknya mah ndih najis. Lebok ku dia tah santri, barudak, pejuang agama Allah. Takbir. Allahu Akbar.